Uh, asih. Mules ih. Aku naon we peperwengan gitu di bari ngagelang-gelang eta deui ngagelang-gelang beuteung. Kok sidik aing teh ieu teh beuteung teh mules ieu teh gara-gara kamari aing ngadahar baso besi hayangnya homa amis lada haseup tah kitu ku aing teh kamari teh meuli baso teh da atuh teu kuat jangar atuh aing maneh. Hah, ngadahar baso tapi naha eta beuteungna bisa melendung kitu kumaha ari ece asa aneh. Sarkom Asia aneh kumaha ieu teh beuteung ieu teh aya anu nyieunna sia lain melendung teu pupugu lain gembolan sangu sia teh ieu teh lain gembolan barebutan besi hayangnya omah sidik matak ieu tingali jadi gede kieu teh da sidik aingna keureuneung asa lieur Sarkom. Oh, reuneuh. Tapi naha eueuh mah reuneuh teh ningan basa itu mah nah reuneuh na kusaha atuh ningan basa itu mah geruan teh Om Henar gini lain si Abang Bobi. Ampun emang sia teh aing teh reuneuh teh lain ku Om Hendar kan aing teh gegeruan ku Om Hendar teh eueuh kasbon bisi hayangnya mah nitah si Bang Bobi mata ngageruan Om Hendar teh aing teh nitah kasbon keur dipariksa kabidan kusabab ieu beuteung aing mules ari teu teh geuningan dipariksa kabidan teh kontraksi palsu jadi we aing teh kasilep kalakah ngageruan Om Hendar tibata ngageruan si Bang Bobi mah kitu sia teh Sarkom carita nama. Pokoknya aing teh ku Om Hendar gitu. Buru aing teh ngahulang geuning lain. Dasar si Telmi sia mah Sarkom atuh ari aing reuneuh ku salaki aing aya geroana ka Om Hendar mah atuh sia teh kuriak ting aing di demo tah ku keluarga Om Hendar atuh pan geus sidik sia teh Om Hendar mah dunungan aing nya tah ku aing dicaritakeun aing teh gogorowokan neangan Om Hendar teh eta aing teh eueuh kasbon nyata keur dipariksa bisi aing ngajuru ari teh lain kontraksi palsu sia teh Sarkom tah ngartinya lieur kieu tah ari gablek dulur Telmi teh anu lain-lain we mikirna teh tah.